Waduh, alo, amang mah regreg ningali alo geus ngagugu teh. Ah, Gokil kan? lain gokil. Leuwih ti gokil. Tapi kok Mamang megangnya gitu? Kan harusnya gini. Kalau kokol Ari kitu mah monoton. oh. Sok, kumaha lamun eueuh ieu eueuh celian deh kumaha sok. Nya, Gini aja, Mang. tah hari Ini kan biasanya kan suka ogo. eta mah nu teu damang. Ieu teh lain saukur naon kuntang kentrong teu pararuguh lain. Ieu teh aya hartina. Oh gitu? Nya tuh. Tapi Mamang tahu nggak? Naon? Ini kan aku suka googling ya di YouTube. Googling aku mah. Suka searching di YouTube. Searching Ya. googling. Ternyata Alo baru tahu kenapa kokol ini bolongannya panjang. Mamang tahu nggak? Nah, kunaon? Kalau bolongannya kecil di tengah itu namanya donat. Ai donat mah buleun. Terus kenapa bolongannya gini nih? Ya persegi ini Panjang panjang. gitu, persegi panjang nah. Ya, kalau pondok itu keropak masjid. Lamun pondok lain kelopak masjid. Apa? Persegi pondok. Ya. Oh iya, gimana? Tak, Alo kan tadi cuma gini bunyinya gini doang. Ya. Nah. Gitu doang. Eta ieu teh ngandung harti ya. Oh ada artinya? Lain saukur naon tukal takol lain. Lain saukur tok lain. Bentar. Emang ini alat musik? Kan ini buat Ya. ngeronda, Mang. Nya atuh alat musik nu aya sorana teh disebut alat musik. Oh. Jadi satungtung musik naon jenis naon wae oge lamun aya soraan terus kadenge ku ceuli eta teh disebutna teh musik. Wah, pantesan. Nada disebutna teh. Kemarin Mang Jimbot kepalanya sama aku diketok. Wadaw. Ya. Itu berarti alat musik Mang Jimbot. Eta mah sanes alat musik. Apa dong? Eta mah mimiti ngalawan ka Mang Jimbot tah eta. Udah sok tadi artinya apa? Akhirnya lamun ke ya. Tah. Hartina naon coba sok? Alo apal teu? Itu mah kayak kalau di komplek tuh Ya. nandain kalau itu jam 1. Bener ya? Bisaan. Bener. Sanajan dek jam sababaraha nu penting. Tah, eta teh nandakeun jam 1. Betul. Dek sore, dek subuh dek naon nu penting hiji. Sakali eta nandakeun jam 1. Terus? Tah, lamun kieu misalkeun. Tah, Gampang banget. naon eta? Jam 2. Ya. Bener kan? Lamun kieu misalkeun. Jangan kenceng-kenceng dong. Atuh da kudu tarik menyalawan. Jangan deket-deket. Tah, lamun kieu misalkeun. Terus we kitu naon cing? Jam 8 barusan? Jam 8 itu lah. Lain. Apa? Ya dengekeun heula atuh. Tah, mun kitu naon cing? Apaan? Cuanki. Cuanki, cari uang jalan Jadi kaki. cuanki mah tah tak tah. Jadi kitu saimbang jeung sora. Yang bener dong, Iya. kalau ngasih tahu kan Tah, suka lamun kieu konyol. tah. Nah, ini ngasih perhatian ke warga kalau kita waspada ada maling. Salah. Kaburu atuh maling lagi ka mana di bejaan kitu mah. Emang apa itu barusan? Apa tuh? Baso tahu. Ih, Mamang sama Alo euy Pada mesen baso tahu. Ini cucu kita kok nih masa tahu. Teu jalan. Ucuh teh nyari-nyari Alo, nyari-nyari kesana Ya, ka dek balong, ka kolong meja geuningan di dieu meni jalan rongjon. Oh, kolong meja. Dia tuh pika sebelah sekarang dia. Kenapa dia kalau meja? Ini teh dalam rangka naon? Ini teh kol-kolan kieu sugan teh aya nu ngaronda waya kieu aya naon? Sekarang Alo diajarin sama Amang. Kalau bambu yang seperti ini tuh sebuah alat musik mengeluarkan nada dari bambu. Pas pisan atuh jeung tema urang hari Bisi ini. repa kabita. Kumaha? Kayak urang nyieun tapi ulah nu pono kieu meureun. Jadi nu kumaha tuh? Panjang leunjeuran meureun. Cece mah suka yang panjang dan itu keras. Man hese meureun ngaronda teh kieu. Mama meni tega kitu masa ucuh dikasih yang panjang dan keras atuh meureun berat ngangkutna oge. Ya kumaha dek Kela, meja. Berarti kaleresan pisan ya, lagi pegang bambu kan? Ya. Nah,
Urang teh nama sami sareng tema urang dinten ieu. Jumat. Iya. Jam sabaraha Mang? Jam 8 ayeuna. Naon cobi? Jam 8 ayeuna. Ayeuna mah geus jam 8 tuh. Dina ieu ge baheula. Amang mah ilang. Naon coba jam 8? Pojok NJP ngubaran. Nah, kaleresan ieu tamu urang tong dianggurkeun we itu 3 tos tumpi. Udah ada? Tos aya? Tos kan ieu? Aduh, atuh kudu persiapan, prepare. Iya, sekali jemaah tos siap, udah siap semuanya. Ayeuna mah tinggal urang sisindiran. Oh, nya atuh kali-kali ku ece lah. Oh, siap. Coba ku eceuna eta, eceuna alo. Jalan teka tinggal ya. Siapnya sebenarnya dijawabnya. Rujak cingur, rujak bebek. Aduh. Loba nu rek ngadaharna. Mun jelema gede ambek bakal kaduhung akhirna. Hai dulur coklat. Nih sekarang Reva lagi ada di counter produk. Reva lagi nyari minuman teh yang nyegerin. Nah kita langsung tanya aja sama tetehnya. Teteh ada minuman teh yang bikin aku seger gak? Ada teteh. Apa tuh? Yuzu tea. Nah ini dia yang dicari-cari, pinjem ya. Nih di luar coklat ini namanya yuzu tea. Ada 2 varian rasa, ada rasa original nih yang warna kuning dan juga ada yang rasanya green tea yang warna hijau. Yuzu tea ini mengandung buah yuzu dari Jepang yang dikombin dengan teh pilihan dari Indonesia. Yuzu tea tantang hausmu. Halo. Ini kita doakan kedua pasangan ini menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. La ilaha illallah. Lain eta. Oh, bukan. Ya kumaha abdi kinten-kinten tos kangge ieu na. Kange pisan, kange pisan. Aya rencana ke luar negeri abdi teh. Hayu atuh. Mohon. Apa, Mang? Ya kan abdi? Manggung. Nya, sanes manggung. Apa tuh? Iya, we di bengkel abdi mah damel. Di sana mah nggak ada bengkel lah, 1 ke 2 negeri. Aduh, nya mudah-mudahan we atuh urang teh kapanggil atau nampi luar negeri kan ka dieu. Semohon. Loh ini Mangga tuh. hari ini kita alhamdulillah kedatangan Kang Ismet Mohon. selaku akademisi sama Kang Opi dari Ampun Ujo. Kang, mangga kita calik mah. Ayo, mangga. Mangga. Aduh, punten ieu dibuka we nya. Paling mana sim kuring calik? Paling dia. Pai dia mangga. Bebas, nu penting palih dieu. Bebas tapi nu palih penting dieu. mangga. Aduh, alhamdulillah regreg, alhamdulillah. Aduh, damang kan? Saya alhamdulillah. Apa teh mang? Alhamdulillah saya kan. Alhamdulillah, aduh, mata ka dieu ge pangten damangnya. Tah gitu panginten, alo, Iya. kumaha mimitina? Ini kalau Kang Ismet kan pernah kesini, Mohon. tapi waktu itu kan masih di depan rumah di teras. Kalau sekarang kan di tepas. Benten ieu tempat panginten. Iya. Tapi ari makna nama ieu keneh gitu. Ngubaran. Kang, ini alhamdulillah terima kasih banyak sudah mau berkunjung meskipun sekarang waktunya sudah malam hari ya, tapi akang-akang ini masih bersedia main ke pojok NJP-nya. Semangat. Atur nuhun tos kersarur umpaheun di ieu patempatan anu sakieu ala kadarna. Malu-malu nih Mamang. Kang, ini tuh kita dari tadi ya lagi belajar tentang ini bambu. Ternyata bambu meskipun bentuknya seperti ini kokoh, tapi kalau dibunyiin ada nadanya ya. Nya, tapi anu kedah nu bener nakolna ait
Eueuh jiwa seni mah da moal geunaheun. Tuh, ini Kirang ageng ieu Ah, bisa jadi ketrek-ketrekna lagi. Tanagana pengen tara diageungan. Enggak, ini udah cukup segini juga. Tah matak pas pisan dina naon dulur coklat. Dina ngaguar nada sareng bambu ayeuna aya Kang Ismet sareng aya Kang Opik. Pas pisan ahlina. Nah, ini Ya. kalian Allah mau nanya nih Kang, itu gimana sejarahnya nih, terutama untuk Kang Ismet, karena Kang Ismet itu selaku akademisi. Ceritain dong Kang, sejarahnya bambu ini bisa menjadi alat musik tradisional dari Jawa Barat. Wah, ya sejarahnya memang udah ratusan tahun. Mungkin ya. Kapungkur Ribuan pisan tahun, wanya. karena memang hidup dan berkembang segaris lurus dengan perkembangan manusia Sundanya itu sendiri. Nah, makanya kan kalau tadi Kang Opik juga sempat bicara bahwa sejarahnya juga berkembang dengan konsepsi ritual gitu ya, konsepsi pertunjukan, bahkan sekarang kan sejarahnya sudah memasuki dunia perkembangan budaya yang lebih luas, ke industri, ke yang lain-lain gitu. Jadi ya selama orang Sundanya mengaku orang Sunda, musik bambu nggak akan habis sebetulnya gitu. Tapi Kang ada keterangannya nggak Kang kalau misalnya musik Sunda itu yang bambu ini terutama ini sudah ada dari tahun 1000 sekian ratus sekian, ada nggak yang tertulis gitu di lontar atau apapun gitu? Ada banyak gitu ya, misalkan artefaknya seperti sekarang masih ada yang masih hidup ya, misalkan untuk dipergunakan untuk kebutuhan ritual di Baduy ya. Itu salah satu artefak organik atau artefak budaya yang hidup, terus dicipta gelar dan di berbagai wilayah-wilayah seperti di Garut, Cipatujah. Kita lihat dari fungsi alat itu seperti apa awalnya, dan itu sebuah artefak-artefak yang memang masih bisa kita lihat bahwa wujud pertunjukan itu sampai saat ini terus berkembang. Bahkan tadi secara bentuk itu tidak begitu banyak berubah, tapi secara fungsi udah luas sekali gitu. Oh iya, karena di kita tuh leluhur kita tuh mengenal fungsi, bentuk, dan makna. Ya, gitu. Bentuknya mah berubah-ubah gitu ya. Fungsinya ya Oh, fungsinya berubah-ubah. Tapi ya Kang nah anu ngawitan teh jenis alat musik teh naon heula kan rupi-rupi geuning tina bambu teh tina awit. Ada karinding. Nya tah naon heula gitu Jalmi maksudna. heula ada pasti. Maksudna alat musikna gitu. Oh gitu. Naon heula gitu panceueun tina awi teh geuningan. Mohon ari kapungkur mah nyembatna teh anu tinu kalanganan heula. Kalanganan. Ya. Ada alat-alat yang memang fungsinya untuk nilai sosial dulu. Nah, kebetulan berjalan dan seiring dengan kreatifnya manusia, maka kebutuhan fungsi dari kalanganan itu menjadi aspek hiburan dan akhirnya menjadi pertunjukan, sebetulnya seperti itu. Nah, jadi seperti ini kan dulu untuk kebutuhan, misalkan kebutuhan sosial masyarakat. Mohon kan pos kamlingnya Ya, namanya. gitu. Sampai sekarang menjadi bahan pertunjukan kan gitu. Ini Tuh, nya. Nah, ini sekaligus lah mumpung lagi ada ngomongin pertunjukan. Kan kalau Kang Opik dari Saung Angklung Ujo itu lebih ke hiburannya, lebih ke pertunjukannya. Kang, ceritain dong awalnya gimana visinya sampai bisa kita mau bikin Saung Angklung Ujo. Apa yang dasarnya Kang? ya itu dasarnya kecintaan almarhum ke seni Sunda. Almarhum. Semohon. Nah, tapi abdi hoyong namihan sakedik di mangga, Ismet. mangga. Saperkawis musik perjalanan angklung, musik awi. Kapungkur angklung tidak bernada. Kapungkur mah. Kapungkur mah. Terus aya tritonik janten ti nada. Aya oge nu pentatonik janten 5 nada. Kayak teu bernada tapi aya soraan mah gitu. Wah, ka perkusi kapungkur mah yeuna. Dapat terus kieu. Tah ieu sarasa mah tiasa di stem tiasa aya nadaan. Secara fungsina tiasa robih ieu naon dimainkan juga sok aya nu barenten. Ayeuna teh model aya angklung tong aya. Janten perjalananna oge akhirnya aya angklung diatonis kromatis anu sapertos piano. Tah, tina perkembangan eta janten perjalanan kapungkur almarhum kumaha ngembangkeun angklung. Gitu. Kawitna angklung nu tidak bernada, janten 3 nada, terus ku padaing sutikna janten angklungna tiada angklung diatonis, lebet ka dunia pendidikan, ka sekolah-sekolah, ka pramuka, tah pun bapa dicana ka dunia industri hiburan. Nah, janten tiasa ieu diical sebagai karya sajian pertunjukan gitu. Alhamdulillahnya regreg. Reus. Aduh. Sok kalau bilih aya pertanyaan deui atuh eta tadi cenah hayang nanyakeun
perkawis awi. Ya. Nih ke Kang Ismet nih, Kang. Kalau pengaruh bambu terhadap musik tradisional Jawa Barat itu seberapa besar? Apakah memang dari dulu leluhur kita mah taunya kalau alat musik pasti bambu aja, nggak pernah pakai bahan yang lain gitu? Ya moal saeetnya kumargi dina kesimpulan filosofis, kesimpulan kebudayaan di Jawa Barat anu sifatnya folklorik. Jadi sifatnya kerakyatan eta tos pasti ngeblend tapi ngahiji sareng kebudayaan. Jadi upami naroskeun sakumaha tebihna seberapa jauh fungsi kalau sementara masyarakatnya memfungsikan wilayah-wilayah kebudayaan folklornya, kebudayaan kerakyatnya, maka itu terus akan bisa berkembang gitu. Wah, gitu. Jadi bambu mah identik sareng masyarakat Sunda tadi teh. Upami hoyong ngaleungitkeun orang Sunda, baban we tangkal awina. Itu urangna mah. Sabab orang Sunda mah tinggawitan hirup gubrag ka dunia, dipotong kuit ari-arina, disunatan, dikurabkeun makan, tuang, alat-alat petuangan, ranjangna gitu kan, dugikeun ngantunkeun deui biasana hubunganna sareng awi. Nah, janten alat musik pertanyaan gitu. Nah, upami Cina disebatna teh negara tirai bambu. Teu urang gitu maksudna. Margi di Cina langkung seueur saresna jenis-jenis bambuna, saleresna mah gitu. Nanging anu tadi angge musik di Cina ge salah sawiasna kan suling. Anu paling luar biasa di musik bambu Cina. Nah, di urang tangtosna tadi hampir sedayana alat musik ieu teh aya ang-angna. Model ieu tong-tong kan tiasa, terus aya suling, karinding, calung, angklung gitu. Tamiang mah awi na eta mah. Dia yang ngomong sendiri jawab sendiri. Ya, ternyata beunghar sok sanajan di Cina loba tapi di urang leuwih beunghar. Nah, ini pengen tahu juga kalau Saung Angklung Ujo ini sejarahnya kenapa di Padasuka ya lokasinya kan? Mohon. Itu apakah ada kaitannya karena itu dulunya hutan bambu atau gimana sejarahnya? Teu aya kaitanana sareng hutan bambu. Eta mah kareueus pun bapa we ka dunia kesenian tradisional sareng ka urang kali. Janten angklung teh mengandung filosofi pendidikan. Lamun saur Pak Daeng Sutikna mah aya 5M. Mudah, murah, mendidik, menarik, masal. Kupun bapa ditambihan deui hiji meriah gitu. Eta janten unsur eta bapa kan resep ka pendidikan. Nah, dina filosofi angklung teh aya masal teh gotong royong. Nah, eta kagungan unsur pendidikan didinya. Malih mah di Jepang, angklung sanes ngawungkul alat pendidikan musik, tapi angklung adalah sebagai alat musik pendidikan. Itu alat musik untuk pendidikan. Dengan bermain angklung, maka orang lebih terdidik, lebih tertib, lebih mengerti kerjasama, gotong royong, harmoni, eta gitu. Kan. Ternyata kalau orang sana tuh orang luar malah lebih dalam ya memaknai dari alat musik bambu itu. Orang kita juga sangat dalam lagi. Ini makanya ada ang itu sebetulnya. Ini angklung ini bukan hanya alat musik diplomasi antar manusia, antar bangsa, tapi dulu dipercaya sebagai juga alat musik untuk komunikasi dengan alam semesta, dengan diri sendiri, dengan pencipta dan dengan alam. Nah, sehingga apa inten kangnya di Badu eta napi di mana wae upami bade panen atau napi nuju subur atau nuju bade engke rengse panen nya wates melak terus nuju pertumbuhan terus panen eta teh aya sajian-sajian musik awi gitu. Eta teh komunikasi salaresna. Iya. Lamun sarekang di teh mah da urang teh lamun melak teh lain dipaehan beuritna tapi sok mung aya waktosna teh komunikasi. Ulah wa kayeuna pare urang diganggu. Da eta milik anjeun keneh tapi engke da geus panen karek di kitu Jadi gitulah. ingat apa yang dikatakan sama Kang Deddy Mulyadi ya. Ternyata kita tuh memang berdampingan hidupnya, jangan sampai dibunuh. Itu memang sudah ada jatahnya, ular juga ada jatahnya dan lain-lain. Seperti sekarang Kang Ismet sama Kang Opik ini juga ada jatahnya, ada suguhan. Pasti bagian nyungguhan. Kedah nama tadi itu suguhan teh. Sebentar ya Kang ya. Neng Imas.
Cafino, kopi latte 3-in-1 pertama di Indonesia. Kopinya asli, susunya asli. Ada 4 varian rasa. Emang ada susu palsu gitu? Banyak sekarang. Yang ini kafe latte klasik. Mangga, Kang Ismet. Alhamdulillah ya. Aduh, punten Kang Robi. Yang ini Biasa disuguhkan Mocha. langsung ku itu kan dia. udah cukup. Iya, sok timburuan. Ini koko hazelnut punya Mamang. Nah, Iya, siap. punya AA, ini yang varian baru nih. Kiranya hari manehna nu baru na aneh. Cafino Gold, kopi latte premium. Tah eta Ini nya. export quality, strong coffee, less sweet. Less sweet. Oh, kedah sadanya Nah, kopi. oh ya, Tak mau ngambil cemilannya? ya boleh tapi titip ini Iya, kokol punya AA. Iya. Hati-hati ya. Age beri nitip kengeng. Jangan Oh. Aku suka kesempatan aja ini. Aduh, regreg dulur coklat. Tapi panggilin ti abdi aya patarosan keneh ieu teh. Apa bentar itu Kang Imas. Kang Imas. Ini bawa croissant. Oh, cemilana. Ya, jadi ngeliat muka mama. Nah, ini ada croissant. 5 days croissant. Ada beberapa varian rasa. Tuh, Kang. Yang ini creamy chocolate. Kalau ini sweet mixed berries. Terus Sama ini nih, creamy peanut butter. Ini buat sarapan, buat nemenin kopi. Udah gitu sore-sore cemas-cemil. Ini. pas pisannya. Aduh, mangga Kang. Harus cobain, Kang. Ya. 5 days croissant. Oh, terus. Terus beri nyuguhan naon deui? Udah cukup. Mau nyuguhan nomor HP? Oh, gitu. Kalau Bima. Oh iya, Neng Mas, ini Bang ini bentar. Tuh, alo jadi inget mau nanya ke Neng Imas. Aduh, aya we pertanyaan Mau nanya ke Neng. Apa? Ini kalau senyum Neng tuh mengandung riba nggak sih? Lah, Kenapa gitu, ah? Soalnya bikin hati AA berbunga-bunga. aduh, iya we berbunga-bungawan nitip ya. Nitip kokol. Makasih ya Neng Imas ya. Ya. Jantan Duh, rupi-rupi pun kan ya Kang. Aduh, ieu mah rada. Abdi bareng ngiring ke dapur. Nggak boleh. Ini udah ditandain sama Papi buat menantu. Papi udah nggak sabar. Pilih nyimpen kokol nanti leres. Nah, itu teh. Aya aturan main nyimpen kokol teh. Ya, Kayak digolerkeun gitu wae. Di wartosan ku abdi lah wios. Kedah kumaha cing nyimpenna di wartosan teh kedah kumaha. Kedah dina pasna, dina tempatna. Ini kan mau nanya lagi ke Kang Ismet. Abdi heula atuh. Apa? Ya sok. Iya, aman teh aya pertanyaan lo. Apa? Naha saimbang bahan baku tatangkalan awina sareng proses nu didamel produksina gitu tah. Naha saimbang teh atanapi Kieu upami Zaman ayeuna. kapungkur mah seueur pisan bahan baku. langkungnya kapungkur mah. Nanging ayeuna mah katinggalna beki lami teh beki bade seep. Tah eta naha kumaha ieu ngantisipasina? Ieu sanes ku angklung wae saresna. Tapi khususna kanggo angklung eta biasana awi anu tiasa diangge angklung teh anu redup tengah margi nu yuswana langkung ti 2 tahun. Nah, langkung di pan biasana mah nu tumbuh heula di tengah terus nu orang-orangna di luar. Tah nu kanggo angklung teh saresna nu rada tengah janten hese ngalana. Jadi biasana mah sok main babad wae gitu. Tah eta nu kedah babad habis padahal kedah nama dicandak anu. Selain ti eta kirang ayeuna masyarakat melak deui bambu hitam khususnya nu kanggo angklung gitu. Ti pamarentah ge masih keneh seueur rencana wacana tapi dina prakna masih keneh peryoge dibantos ku urang-urang salaku masyarakat. Abdi hoyong mah jarum ge aya tah supados aya awi hideung sareng awi coklat. Janten aya rokok coklat sapertos awi coklat. Pas pisannya tuh. Masuk Pak Eko. Nah ini Kang Ismet, Bulan. ini istimewanya apa sih dari bambu gitu sehingga bisa dijadikan sebuah alat musik? Kenapa alat musik itu harus bambu kalau perhun kita tuh? Istimewanya apa? Keunggulanana gitu. ya seurnya keunggulan apa? Dari sisi musikal misalkan gitu. Representasi kulturnya jelas gitu ya. Kumargi dikembangkan dina kebudayaan Sunda tangtos eta ngawakilan karena kebudayaan nyalira eta. Terus ayeuna dikolaborasikeun sareng alat-alat nu sanes widangna atau sanes wilayahna tapi ngeblend gitu ngahiji. Nah, janten perkembangan dina
musik bambu atau dina perawian karena dunia musik itu terus memang luas pisan berkembang dina fungsina, dina tatanan nadana, bahkan terus janten kebutuhan anu spesifik. Jadi seolah-olah ayeuna teh musisi-musisi ayeuna upami tengah bedol awi atau napi bambu asa teu pararede gitu tah. Kamu ke luar negerinya. Gitu. Lamun teu nyanak bahan Yang dari bambu budaya lokal mau patos panjang di luar negeri. gitu. Punya value yang sangat Ya. istimewa. Betul. Keluarga kan ditinggalnya sanes tinu fungsina wae tapi ditinggal karena representasi keterwakilanana gitu. Janten pan ayeuna upami urang bolostro we ka luar negeri ngeband gombrang-gombreng gitu naon dagangeunana atunya. Iya, sama minimal aja. ya, gitu. Minimal ari aya ngenu ngawakilan urang teh aya kebanggaan eta gitu. Nah, Kang, kalau tadi kan disebutkan juga bahan untuk pembuatan angklung tuh bambu hitam. Selain bambu hitam, jenis apa aja kan yang bisa dijadikan angklung? Oke, sekedapnya satacan jenis awi nu sanes. Eta teh awi hitam teh kedah anu tumbuh di dataran tinggi sareng mengandung kapur. Di alana kedah musim halodo. Di alana teu kengeng kirang ti tabu 8 enjing-enjing, teu kengeng langkung ti tabu 2 sonten. Di tuarna oge teu kengeng ti handap, tapi minimal 3 buku di handap. Saatos dipotong teu kengeng langsung dicandak, diantepkeun heula dugikeun ka saminggu langkung daunna garing, namanya di bedol. Pas bedol namanya diteuk-teuk dibagi sesuai kepentingan angklungna. Iya. Dikeum heula di naon cai anu ngalir di walungan atanapi anu mengandung lumpur. Terus di angin-angin eta tiasa 3 sasi, tiasa 6 sasi. Di angin-angin? Di angin-angin supados garing deui etana. Tah eta janten proses teh eta na we tos lami. Nah, ayeuna eta teh kanggo naon sadayana teh kanggo ngahilangkeun kadar pati nu aya di nu lebet awi. Janten upami tadi misalkan diantep heula ulah nepikeun ka dugikeun ka daunna garing supados kadar pati cai anu aya di nu awina katari ku daun garing. Janten si awina teu mengandung cai deui atau sari makanan kang upami mengandung eta kahiji gampang peot deui, kaduana bakal diserang hama. Margi hama teh seungit eta makanan nu aya di jero awi. Janten ke barolong. Tah eta teh ritual eta teh peryogi pisan kanggo kualitas ketahanan awi damel angklung. Waduh, ribet juga ternyata. Kedah laras-laras apal panggilnya pamit Terus awina memang awi hideung, kunaon awi hideung nu pang-pangna di saung angklung, ketebalan kulitnya cekap pisan kanggo ieu. Upami jenis awi nu sanes kadang-kadang aya nu langkung tebal, aya nu langkung tipis. Janten kana sorana ngaruh Kang. Upami ipis jadi ngelentrung pisan, upami ageng jadi eungap sorana gitu berat. Gitu. Aya awina koneng tapi biasana mah langkung karena biasana diameter bukuna sareng ketebalan dagingnya. Oh. Gitu Kang. Awi Luar biasa coklat. ini informasi edukasinya sangat menarik. Nggak salah kalau Kang Opik sama Kang Ismet tuh datang ke pojok NJP Sanggar Mamang. Da abdi mah saya sabade ka Akang, bade ka dapur saleup. Jangan. Mending kita nikmati Kavino Oh, siap, sama atuh. menikmati croissant. Mang, sisindiran dulu, Mang. Siap. Dulur coklat. Ya, si sinirana ieu mah aya hubunganna jeung awi. Bener, awas lo kalau enggak. Jauh-jauh manggul awi. Enya, Nyiar-nyiar da pimerangan. enya. Jauh-jauh nya nyusul abdi. Nyiar-nyiar nya pimelangeun. Hai Teteh, nih aku kemarin habis ngeborong cemilan yang enak banget, 5 days cruising. Sekarang mau borong lagi boleh? Boleh, Tata. Boleh mana dong? Nah ini dia, terima kasih. Hai dulur coklat, ini 5 days cruising. Ada 3 varian rasa, ini yang terbaru yang Reva pegang, ini rasa creamy peanut butter. Kalau yang bungkusnya merah, ini rasa creamy chocolate. Kalau yang ungu, ini rasa sweet mixed berry. Tiga-tiganya enak banget. 5 days, fresh cruising every day, the first in Indonesia.
Dulur coklat, alhamdulillah masih keneh dina ngubaran ngaguar budaya urang. Nada dan bambu. Halo, sok terus lain terus surugat regot. Habisnya enak banget Kak Vino. Aduh, bisa ada pertanyaan deh. Barusan waktu menikmati Kak Vino keingetan. Kan ada salah satu institusi itu Kang yang ada sebuah program studi musik, bahkan secara spesifik itu musik bambu, mempelajari musik bambu tuh. Itu tujuannya apa? Mau mencetak sarjana caung gitu? Sarjana awi. Ya. Awi. Ya, upama ditinggal, kayak program disebut program studi angklung dan musik bambu. Itu program studi kan hiji-hijinya sadunya di ISB Bandung. Gitu. Hiji-hijina. Sekarang hiji-hijina nu paling unik aya hiji pelajaran nu program studinya tina benda tina awi kan batur rumahnya program studi musik karawitan ieu mah awi kira gitu. Nah, tapi dina hartos janten bahan kreativitas kanggo sadayana boh dosena boh bukanna sivitas akademina kumargi program studi angklung dan musik bambu kan gitu. Dan namanya aya gitu hiji program studi tina beuna gitu. Pan moal siga kieu satepuguh program studi bonang misalkan gitu kan. Kumaha mecakeun tah eta teh dinamikana juga kitu sebenarnya. Tapi ya kumargi kreatif teh urang Sunda lajeng tina kabudayaan pan di urang mah kieu boh karawitan, boh tari, boh musik-musik tradisi nu aya di institusi seni budaya misalkan. Eta lahirna tina kaparigelan antanapi kajeniusan karuhun-karuhun urang. Ngajangelekna aya sakola-sakola kesenian teh tangkos tina karuhun-karuhun urang kapungkur. Kalebet ya tadi teh ku Kang Opik disanggemkeun. Di antawisna kalebet almarhum Pak Ujo pengaruh tina eksistensi sareng kreativitas karuhun-karuhun urang pan ayeuna jangerek jadi institusi formal. Tah janten tugas di institusi teh panginten tadi teh mah ari Kang Opik susuna asli henteu tah ieu mah dina raraga mulangkeun cisusu gitu. Paham. Gitu ari gitu. Tah Ini sumaringah pisan nyebat susu. Ini kan iya, Vino kan. gitu. Dina hartos gitunya mengembalikan keberterima kasihan bahwa awi atanapi alat musik atanapi kabudayaan bambu tos hirup aya dina dunia akademik gitu. Eta janten fungsina akademiknya eta teh mengembalikan model itu menjadi sebuah pendidikan yang berkarakter dan akhirnya bisa menangui atau memberikan kebudayaan baru lagi terhadap masyarakatnya. Gitulah kita nu sebat malikeun cisusu teh gitu. Keren kan. Pas pisan ieu mah nya. Iya sami da susuan saminya. Susu coklatnya. Ini kita ngebahas tentang apa sih kalau Bambu. Iya bambu, nada dan bambu. Nah ini kebetulan nih nanya lagi ke Kang Opik. Saung Angklung Ujo itu kan tidak hanya dikenal oleh Bandung, Jawa Barat, Indonesia, bahkan mancanegara tahu Saung Angklung Ujo. Bahkan jadi destinasi unggulan Jawa Barat. Itu gimana ceritanya bisa kayak gitu Kang? Bahkan dulu malah maksud bahkan itu sebetulnya kita dulu lebih dikenal oleh orang barat sana. Orang Belanda, orang Jerman, orang Prancis dibanding masyarakat urangna. Margi kapungkur apresiasi kana seni tradisional teh aranjeunna. Bangsa urang mah kadang-kadang kanu seni tradisional sok ngalalawadarkeun, kadang-kadang teu kira ngahargaan. Tah janten kapungkur saung angklung langkung dikenal ku aranjeunna. Tanggawitana ti iraha, ngawitana kapungkur pun bapa sareng pun biang teh kagungan saung anu henteu ageng pisan upami ninggal ieu nya pakarangan ieu teras ieu sareng ieu teh panginten ieu aya 200 meter persegi kirang malih mah nya tah saung angklung sapertos kitu kapungkur. Sareng sesah oge dijugjug. Janten upami ka saung angklung teh biasana mah kedah mapah 500 meter mah. Margi jalana alit sareng aya batu-batuan. Nah, jantan lebat ka saung eta anu mayenna teh sim kuring sakeluarga.
Jadi abdi teh aya wargi teh aya 8, janten sadayana 10, sareng ibu hiji, sareng bapak hiji janten 12. 12 pas. Ah, eta teh pas kanggo pertunjukan angklung teh. Pun biang janten MC-na, kadang-kadang janten konduktor, pun bapak janten janten naon namina teh suradarana. Kuring sareng raka-raka nu sanes janten pemainna kitu tah. Di saung alit butut eta teh nu susah dijangkau tah. Eta tingawitan tahun genep puluhan bade ka 70. Eta tingawitan eta. Nah, terus pun bapak teh optimisna luar biasa, setiap anjeunna uih ngajar, da guru kapunggur sok nyana kartu nami tinu awi dibagi-bagikeun tah ka jalan Braga nu aya turis bule, ka hotel Homan nu aya nginep teu bule, bagi-bagikeun. Nah anjeunna dara rongkap ka dieu ka saung angklung teh kitu. Nah tingawitan eta 2 orang, 4 orang, 6 orang dugikeun ka alhamdulillah sateu acan corona kamari abdi kirang langkung sadinten dugi ka 1.000 2.000 jalmi anu dongkap teh. Nu Per hari? 2 orang mohon per hari. Wow. Gitu. Gitu geuningannya eta teh sakali pertunjukan sadinten teh sabaraha Pertunjukan teh di tempat biasa 5 kali, di Biasa tempat 5 kali. teh enjing-enjing tamu 8, 10, sahiji, setengah 4 sareng tamu 7 wengi. Oge tim teh kumargi hampir 400 jalmi, janten aya nu kaluar negeri, aya nu kaluar kota lainna, luar pulau gitu. Sapertos kamari abdi waktu corona abdi saresep nuju di Oslo, nuju di Norway. Tim nu kahiji deui aya di Singapura. Tah, janten abdi ge hampir di lockdown, lamun telat we ka dieu kemungkinan oge abdi biasa di ditu janten warga negara di ditu. Wah, jangan Meureun tuh, jadi Kang. ngasepan abdi di ditu mah. Gitu. Ngasepan. Nah, Kang Ismet, ini punya pengalaman khusus nggak Kang membawa sebuah bambu gitu budaya tradisional terutama tentang musik bambu di kancah luar negeri Kang? Ya, alhamdulillah dulu ketika pertama kali saya bisa menerobos pintu dunia itu memang dari bambu. Karena waktu itu kita juga baru menelurkan naonnya namanya teh album berarti. Ya. Sebat album teh didamel tema dina tema teh we live, we eat, we play with bambu. Nah, dari tidinya pancen titincakan dugikeun ka kunaon jadi dina seminar dina nu ditaroskeun teh ngajudulan eta padahal ilmu kan judul album cenah gitu. Nah, bukan judul album, saya ingin mensiarkan kebudayaan saya segitu. Bambu teh enak geus kieu gitulah. Nah, waktu itu 2000 tahun 2000-an. 20 tahun yang lalu itu. Kang Yu naon cenah teh we live? We live, we play with bambu. Dumen, sekarang benar bahasa Inggrisnya. Kurang aya We live we eat cenah kan gitu. piit jadi piit meuting Ah. kali nih. Eta kuda. Nyimak Pokona gitu nah. inget nama we play bambu. Ya. Terusnya Kang nya. Ya. Tuh nya. Kang, kalau Kang Opik ini belajar dari mana sehingga bisa mengelola saung angklung ujo kan kayak Mang Iman Jimot lah di Sunda ka Tah Jomantara. eta nya. Angklung ujo juga sama. Ah, Mang Jimot mah bukan Sunda ka Jomantara wae, ka akhirat oge anjing. Tuh. Janten sim kuring mah kieu, kan keluarga teh 10. Sim kuring mah pamaget anu kirang jago kanu ngamainkeun musikna, kanu ngaaransemen musik-musikna tapi langkung kana manajemenna. Gitu. Kanten kanu ngalolakeun kumaha usahana gitu. Tinu kitu abdi mah. Marketing. Pemasaran. Marketing, tahu nggak marketing? Apa lah tuh? Maklar is everything. Everything is everyday tomorrow. Jadi dek ayeuna dek isuk-isuk artinya gitu. Nah gitu alo. Kang Ismet, pengalaman menarik apa Kang waktu manggung di luar negeri? Ya itu paling menarik itu originalitas instrumen ya sering misalkan disungkeun workshop kumargi da ari pertunjukan mah da lumrah gitu tapi apresiasi masyarakat karena instrumen kok seperti ini terus dikumahakeun tiasa untuk dipelajari gitu lah gitu. Memang warsi 2000-an eta teh acan ilahar pisan gitu nya perawian di damel hiji pertunjukan progresif lah gitu.
Kumargi oh ternyata disangkina teh gitu. Melihat angklung masih dalam tataran konvensi oh gitu. Kumargi seueur di kedutaan merenya gitunya. Tapi setelah masuk karena lingkungan-lingkungan anu kompetitifnya luar biasa di festival-festival. Nah, baru terlihat bahwa ternyata ini model apa instrumentasi sarupi kieu teh luar biasa dikembangkeunana. Just sungkeun workshop padieu gitu. Eta nu langkung katinggalna kusim kuring aya hasilna mah gitu. Tapi orang luar negeri juga mempelajari bambu nggak kan? Ya enggak lah gitu, nggak sulit karena budaya dan kultur alam iklimnya juga kan beda. Karena juga Kang Opik lah pasti itu lebih paham bagaimana treatment misalkan mengirimkan barang-barang ke luar negeri yang iklimnya beda seperti di Oslo yang utama Eropa Utara yang seperti itu kan butuh apa treatment yang luar biasa dari sini terutama. Karena kadang-kadang alat musik kita baru sampai ke sana kalau lagi winter belah gitu. Gitu. Iya, banyak kendalanya juga ya resikonya. Tapi ya Pak Opik pasti sudah punya cara bagaimana mengantisipasi dari sini misalkan dengan pengobatan yang lain. Upami Kang Jun kali itu ge tiasa beulah Kang Jun teh kitu. Kalau dikirim ke sana. Tapi upami ieu Kang Ismet diantisipasi teh tadi teh bilih kakirangan bahan baku atau ieu bahan awina gitu ku kampus atau nampi beres aya we awi mah pasti gitu. Kumaha maksudna upami nya kedah si siswa teh kedah Tuhnya beulah cek abdi ge. ngemutan awina gitu maksud teh. Oh siswa Mohon atanapi nya ti Kang Ismet sapara kanca gitu. Nah, di emutan tah keberadaan awina gitu. Kantos, da pasti upami misalkan kamu upami nuju tur gitu. Kedah disiapkan cadangan mah da ayeuna pupus di Jerman da manya Ya, kedah. kali deui nya. Aduh, jeung abdina ge teu siap di kan itu mah bilih. Emangnya situ ojol kirim-kirim paket. Geug pisannya tina awi tiasa kaluar geuning duh urang mah da moal apal da tadi teh saur Kang Opik da bongana pribumi teu diapalkeun kitu nya teu diwanohkeun tata eta nu lepatna saha. Ya, eta mah jadi tentang luar urang-urang sadayana. Tah salerosna mah teu aya nu lepat ngan kirang leres pangtanya. sama aja. Ya maksudnya ai ti luar kitunya diwanohkeun ai pribumina kitu maksudna teh kahoyong teh pribumina we heula nu resep gitu. Pastilah upami pribumi tos resep orang luar oge duka kitu nya. Gitu. Kang, ini kalau angklung nih, apakah dunia sudah membuka mata tentang keberadaan angklung? Tetang tos Kang. Janten sim kuring ayeuna sibuk teh ngirim-ngirim angklung ke Korea. Ayeuna masih kene nu dina lockdown ieu maksudnya dina kondisi Covid teh abdi ngirim ka dua tempat di Amerika. Ayeuna teh Bakal lebet di ka sekolah-sekolah. Janten tangtos dunia parantos ninggal pisan kumaha angklung teh potensial tadi bukan hanya sekedar alat musik tapi alat musik untuk pendidikan, unsur kebersamaan. Eta nu janten value-value etanya nilai-nilai eta nu janten membanggakan kita sehingga dunia itu melihat. Adakah sebuah penghargaan khusus dari dunia untuk angklung kan? UNESCO tahun 2010 11 November itu Atos mengesahkan bahwa angklung itu sebagai intangible heritage come from Indonesia. Intangible heritage, intangible culture heritage. Janten maksudnya kieu. Angklung sebagai warisan budaya tak benda dunia. Bukan hanya warisan budaya tapi ada tak benda. Maksudnya kieu tak benda teh. Angklung sanes ngawungkul sebagai benda, sebagai alat musik, tapi tadi nu aya mengandung nilai-nilai teh ya. Angklung bisa hidup dan menghidupi di masyarakatnya gitu. Angklung bisa tumbuh membuat masyarakat lebih bergotong royong, bekerja sama, saling menghargai. Itu yang sehingga UNESCO masihan gelar sebagai intangible culture heritage. Gitu. Warisan dunia tak benda. sip apa namanya dulur coklat. Tapi di Batur aya teu nu mirip angklung gitu di negara Batur. Upami akang ka Thailand, jalan-jalan sok ngomong ka Thailand. Eta aya angklung. Tapi dimainkeunana oge sanes dikitukeun tapi sabortos di pianokeun. Tah eta tapi eta angklung
kenging nyanak ti Indonesia kapungkur gitu. Nanging ku anjeunna di settingna benten cara mainkeun kumaha sareng tun oge dirubah janten tun tradisional anjeunna. Nah, janten memang upami nu persis angklung katinggalna teu aya. Katinggalna mung aya di urang wungkul gitu. Sareng tadi pan partarsan anu antawis Cina tirai bambu sareng di urang kunaon berkembang panginten eta mah kedah ditinggal tina silsilah sareng kebiasaan kebudayaan sarasna memang aya langkung leubeut dina sanes upami ditinggal di Cina gitu. Nanging anjeunna mah teu mokuskeun ka dinya kumargi aya produk kebudayaan nu benten. Ari Cina mah siseueurna kana produk kebudayaan dinasti kerajaan janten logikana upami ngadamel alat musik teh kana kacapi, kana string, kana itu. Janten teu fokus tah ari kaleresan we urang kahidayahan ku Gusti, urang Sunda mah dipaparin jeung kudu mikirna gitu tah kadi. Kana ngawih teh gitu. Iya ya bener. Janten kumargi sok sagala aya tangtos janten hiji naon namina teh nya kaparigelan yen angklung teh memang identitas sareng otentisitasna aya di urang. Oh, gitu. Ye. Ya, matak tangkal awi mah ti hanap tina taneuh sampai kaluhur teh bermanfaat alo. Tinu akar rugi kana daun. Ya, leresnya. Laras. Iwung, aduh, eta teh upami di ieu mah sanes anu kangge angklung ieu mah. Aya hiji paingan angklung kayak ada di barat teh ieu. Da ngaku ayeuna mah. Ini yang bikin Haur ieu mah. Ieu awi haur. Oh, Waduh, sareng awi gombong. Nya nu pun wa eta oge sanes nu abi. Nih, Kang Ismet, kalau sekarang ngelihat di zaman digital, eranya milenial, bambu ini sudah bisa dikembangkan nggak? Atau misalnya Kang Ismet tahu, oh, sekarang tuh bambu tuh sama anak muda dibikinnya bahkan bisa jadi mix dengan turntable atau apapun. Ya itu memang sudah dilakukan juga dari dulu gitu ya. Cuma sekarang karena kebetulan segmen itu ada dengan kebutuhan digitalisasi, jadi produk-produk kolaboratif seperti itu sebetulnya udah dilakukan sejak saya melihat juga ketika banyak anak-anak di Saung Ujo bekerja sama dengan musisi-musisi di luar, bahkan bukan hanya dengan turntable seperti itu juga sudah dilakukan gitu. Jadi ini aja semua satu kebetulan medianya dengan produk digital masuk ke sana jadi viral seolah-olah gitu ya. Tapi secara fungsi ya itu sudah lama. Jadi kenapa akhirnya justru ketika masuk digital menjadi sesuatu yang dianggap sebagai sebuah kebutuhan. Nah ini bedanya sekarang ketika masuk digital itu. Karena memang ruang performansi digital perlu nih angklung gitu sebetulnya. Padahal mah dari prak-prakana mah terus 20-30 tahun kapungkur gitu. Ini mah berarti kita harus rajin-rajin, harus lebih peka membaca peluang berarti ya? Ya iya betul gitu. Oh, gitu Mang. Ya Kang Ismet, Kan ada mah angklung kopi. kopi. Kumaha? Lamun dimainkeun teh Covid kabur gitu. Pan pengusir hama angklung teh. Nyanya. Kayak kopi hama gitu. Iya terkait itu. Kopi itu mah kapino. Kopi ieu mah. Tadi teh bade naros nanging hilap deui teh kabur ka ieu aduh ieu teh. Nah, ieu Kang Ismet salianti angklung jenis alat musik anu nya rada mendunia sakedik tah. Dari bambu tinu awi. Naon gitu tah. Oh seueur ayeuna mah pan ya nu progresif we tinggalnya ngembangkeun seperti kumar urang kali atau baru di kareng ngetek gitu. Itu satu loncatan luar biasa jenius. Oh, itu hese karatenya kerinding ngetek. hese maksudna teh ngangkat hiji alat dugikeun ka hiji siga bentuk dugikeun jadi genre kan gitu. Terus ngahirupan karena produk milenial gitu. Sok sanes memang teu dihaja tapi pengaruh eta luar biasa. Karinding sarasna memang bentuk-bentuk nu kitu terus aya tapi dilebetkeun kana dunia kreativitas kumar urang kali ayeuna luar biasa. Oh, jangan suka memandang sebelah mata kaum milenial. Sahanu sebelah mata kuduana tah. Iya, tapi bolototnya bolotot gitu. Tapi aing ngukur mah kudu ku sabelah atuh. Nah, Kang, untuk cara konservasi bambu saat ini seperti apa berarti Kang untuk ketersediaan bambunya? Ya, kuring ikhtiar.
Orang ikhtiar. Janten Kayak sekedap upami ikhtiar mah teu acan pengennya. parantos ikhtiar teh parantos melak sim geuring teh kagungan kebon nyalirah oge nyuhunkeun ka khususna pamarentah nu kagungan ka kawasan supados oge nyayogikeun tangkal-tangkal awi. Itu margi tangkal awi fungsina tadi saur Akang Jujun sanes ngawungkul kanggo angklung, tapi fungsi tina akar dugi kana daun itu luar biasa. Komo di Jepang teh aya nu kapiceun pisan. Tiasa nu didamel obat, tiasa janten keramik, tiasa janten tihang, tiasa segala rupi we kitu tah. Janten memang katinggalna penting kanggo membudidayakan awi. Sakali deui sanes kanggo angklung wungkul, tapi kanggo segala rupi aya manfaatna. Kehidupan, ketahanan pangan. Betul. Janten abdi tos kagungan kebon awina nanging kanggo diproduksi langkung seueur mah eta mah katinggalna peryogi pihak-pihak sanes khususna pemerintah sareng Jarum. Nah, gitu Mang. Kayak urang usulkeun sugan we awi tiasa di steknya. Jadi awi hiji ka dieu keur angklung, ka dieu keur suling, ka dieu keur nya urang sugan pada nyung ceurikeun. Kang Ismet, kalau untuk yang dengan kaum seperti saya, kaum milenial, ini apa yang bisa bikin menarik sebuah terobosan? Mungkin yang Kang Ismet lebih paham, ini kayaknya anak muda zaman sekarang tuh harus dibikin sebuah programnya seperti inilah, biar nanti anak mudanya kenal dengan bambu, bangga dengan bambunya. Ya fungsi performasinya harus ditingkatkan. Ya itu aja sebetulnya. Upami aya pan ku logika orang Indonesia sangat konsumtif terhadap hal-hal yang visual. Ya. Nah, jadi orang secara manajerial kedah terus aya fokus dina persoalan eta. Jadi kedah ditinggal konsep mempertunjukkan siga kumaha gitu nya tanapi segmen umpami kanggo milenial kedah kumaha gitu. Sukses memang aya teh nuju dipertaroskeun siseueurna mah pan barudak teh nge-cover gini. Iya. Kumaha. Ayeuna teh memang nuju disusul tah. Antawis pertanggang walaran barudak ayeuna ku resep nge-cover teh janten persoalan kan. Betul. Berarti pertanyaan rasan Kang Ismet kan sederhana, nanti bisa barang dieun. Nah, itu teh tantangan sebetulnya. Waduh, iya betul. Da kapungkur mah justru asa boga kene harga diri barang dieun daripada tuturut nguning gitu. Nah, mungkin ya ieu dimensi anu kedah diputar balikan deui. Gitu. Soksana pan ayeuna siga kieu nga-cover teh memang hese. Kumargi urang kahiji kedah ngabentankeun tinu aslina minimal gitu nya. Iya. Terus kedua peryogi tuntutan kreatif. Nah, ini persoalannya ulah dugikeun ka kemampuan sareng ahli itu jadi salah memberikan antibiotik. Geus dipake barang dia nunyaan anu asli nu orisinal gitu. Wah, betul sekali, keren Kang Ismet nih membuka, mencerahkan kaum milenial tuh. Kira, halo bener-bener ngerti? Paham ya, dong. Resep minimal resep gitu. Ya resep. Ya mateng kayak jadi tukal takol kohkol teh rada geunaheun ai resep mah. Ah, masa? Kudu nyurup jeung panakol. Bukan, mamang mah nyuruh nakolan kokol malah jadi tukang ngaronda, alo. Tina ngaronda heula tuh. Jadi aya seni tah. Jadi bangsat oge maling. Hareameun ngadengekeun we terus tah. Iya. Mamang pulang paling. Ari geunaheun mah urang nakol. Enggak jadi maling ya? Iya. Enak banget. Jadi kita ditanggap di nu hajat, nanggap ronda. Bisa jadi engke mah. Nah, Kang Opik, kalau bambu kan kalau Kang Opik mah lebih ke praktisi ya. Ada filosofinya nggak dalam sebuah kehidupan bambu itu? Oke, abdi ya tadi kohkolnya tong-tong. Di Belanda ayeuna namina disebut tong-tong festival. Eta tiap tahun diayakeun. Oh iya betul. Jadi lamun seolah-olah filosofina oge sami kieu lamun tong eta teh sinyal supados orang-orang kumpul. Aduh. Tah di ditu teh Tangaranya. nya tong-tong festival ya. namina. Janten ayeuna teh setiap tahun diayakeun jutaan jalmi dongkap kanu namina tong-tong festival dan eta aslina ti Indonesia tong-tong da masyarakat Indonesia nu ngayakeun mohon. Nya dari Belanda mah teu aya ronda di cauna namanya. Dah. Matak mending arona di Belanda di ditu. Nah, janten salah satu filosofina kitunya. Karena tina bambu teh kan bambu teh termasuk anu salasna pertumbuhan awalna tuh lami. Kita seberat tahun we muncul tapi langkung cepet. Janten lebih naon namanya teh pondasina heula kuatkeun.
Handapna Itu handapna heula janten engke kaluhurna mah gampil moal naon moal ku angin teh moal runtuh moal saeureut margi pondasina kuat heula jiwana kuat heula sarta acan janten luhur. Oke, berarti kalau kita sudah punya dasar, punya prinsip, apapun yang terjadi dalam hidup kita, diterpa apapun, kita punya prinsip yang kuat, teguh dalam pendirian. Ya, bahkan lentur. Dia lentur dia lebih bagusnya. Kalau ada dia fleksibel gitu. Dia Tebak bisa awi, mengikuti ketebak angin teh daun awi teh aduh ageuna eta teh rumpakat teh aduh ketebak angin daun awi. Aduh kalagu naon tah. Umumi seperti orang Baduy ya, gaduh falsafah siga kieu. Lamun panjang teu meunang diteuk-teuk. Lamun pondok teu meunang disambung. Itu artinya apa kan? Ya harus mandiri, istiqomah, jujur, kreatif gitu. Tong pulang paling kanu lain palingeunana gitu. Mun kira sakada pulang palingna ulah ka abdi Kang. Oh gitu. Tapi jujur mah kedah ka akang. Jadi lamun ulah ditambah-tambah lamun ngomong teh ulah dikurang-kurang lah kurang langkung sih harus gitu Kang. Oh, aduh. Hatur nuhun pisan ieu nya tos. Ini luar biasa ngaguar, nih. ieu aduh. Keren. Saleresna mah ieu teh da kirang keneh waktos teh. Ari sajam 2 jam aduh kedah nama genep bulan urang ngabahas. Saumur hirup ieu beres. Jadi takutnya kalau kita lama-lama di sini digerebek sama Ronda, ini udah malam.